ngerjakan PR. PR? Yuk. Kumaha? Yuk. Oh iya gampang atuh kieu carana ye nya. Nah, ieu engke dikalikeun dibagi 2. Terus dikalikeun ya 4. Tingali. Nah, ieu kieu nya. Terus dikikeun. Nah, sip. Oke, nya. Sip. Bisa kan ngerti kan? Citi segede kieu. Ai bieu teh kumaha? Kunaon ngahulang tarik kitu euy, siga loba masalah. Aduh, euy. Urang teh keur lieur euy, aduh, teh keur loba masalah. Bisnis masalah, di imah aya masalah. Aduh, lieur. Kalem, urang boga tips keur masalah ayeuna nu keur dihadapi. Pokona mah imah mujarab sih. Cika naon sok? Tipsna ieu nya pura-pura bersin atau batuk-batuk we kan ayeuna keur musim. Naon buktina? Kamari si Kosim didatangan ku debt collector si anu nagih, jabaning awak nagih jarangkung badag. Kieu cenah ngomongan teh. Anda telah menunggak cicilan Magicom selama 4 bulan. Bayar sekarang atau tah. Pas ngomong atau teh, si Kosim teh langsung bersin-bersin batuk-batuk gitu tah. Kalalabur eta mah aslina. Eta awak jangkung baradag dibersinan kawat kalalabur. Euy tapi kan eta teh virus. Ulah dijadikeun nulucon lah. Ewa. Nya atuh apal eta mah urang ge kudu waspada euy. Gelah kalem urang karek inget. Kamari cek warga maneh kagerebeg aya di imah Randa teh ya. Bener teu? Syah ditanya kakak ngahulang. Waduh, siap. Kasus sih mah. Sayang, aku mah ya selama 3 tahun kita udah nikah tehnya asa reus gitu, bangga pisan gitu. Kedua istri nu jiga kamu teh. Bangga? Hah? Bangga kumaha kitu? Nya kan selama ieu teh aku nanti suka ambekan wae, tara sabaran, tapi kamu mah nya kitu geuningan sabar. Oh gitu. Coba naon rahasiana? Nya aku teh lamun misalkan aku udah mulai kesel ka kamu, aku mah langsung wae ka kamar mandi. Nangis. Tuh, Terus nanaonan atuh? nyikat WC abi mah. Oh, jadi lamun nyikat WC teh keselna bakal bisa leungit gitu. Bisa atuh. Pan soalna lamun aku nyikat WC-nya, aku sikat gigi kamu. Terbalik, aing mah kieu mah urang teh irah majuna atuh da. Kunaon mah ngambekan kitu? Iya geura euy, aya penumpang ditagih teh nya engke-engke wae. Tah kumaha tuh jadi lalaki mah inget tah batakna kudu bisa nyekel omongannya. Inget tah. Oh, nya siap. Ujang bade ka mana? Dek naik ojek. Oh, nya mang. Tapi bade naros heula hargana. Ai kagerlong sabaraha? 20.000 Ujang kagerlong malah. Mun nyandak barang sabaraha? Kalem barang mah teu kudu diitung atuh eta mah gratis we gratis barang mah. Anu leres. Jang inget tadi ge cekaa naon lalaki mah kudu bisa dicekel omonganna. Sok buru hayu lewat geura naik. Oh, gratis. Ya tuh panganterkeun barang na hungkul ka si mama. Iya alamatna. Jang. Lain kitu atuh konsepna. Ingat, lalaki mah kudu bisa dicepeng naonna. Atuh ka dieu. Aing mah ketempuhan. Kang, tukang ojek di dieu. Nyalira wae atuh. Muhun bade ka mana? Oh, ai ka Parongpong sabaraha? Oh, 10.000 weh. 10.000. Ai ka Pasar Lembang?
Kadinya mah paling 25.000. Aika Cimahi. 30.000 WA lah, tenan naon sok. Oh, Aika Ciwaruga cing sabaraha? 15.000. Kela. Atrek naik ojek mah sih, tadi tunya tanya. Ah, henteu naros we. Abi mah ai kitu mah abi bade ngojek di dieu yos. Kasus. Lain. Kela motor lah. Kalem. Boy. Anda sudah menunggak cicilan Magicom. Aduh. Entau. Mama, iya alamatna. Aduh kagoder ya. Aji kat lah Bil.